Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Amma ba'du. Faqala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وذكر فإن ذكرى تنفع المؤمنين الآية لمكم تبايون أوران سامي nyanggakeun puja sinareng puji ka Gusti Allah anu Maha Suci. Uparantos masihan tina rupa-rupa nikmat ka urang sadayana. Terutama nikmat anu kacida pisan ageungna nyaeta nikmat iman sinareng Islam. Salawat sinareng salam mugia dilimpahkeun kajungjunan alam Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam katut ka para oge ka para sahabat-sahabatna rauh para tabi'in atsbat tabi'in al-mukarramun para alimil ulama para asatidz para tokoh masyarakat wabil khusus ka kiai-kiai undangan anu ti kaler, anu ti kidul, anu ti wetan, termasuk kiai anu ti kulon, anu geus terkenal di planet-planet. Alhamdulillah. Sanajan nyana kurang sehat jeung memang meureun salilana kurang sehat bae. Eta mah meureun gering bawaeun ka ditu. Bawaeun ka ditu. Jeung deui ieu mah jelema beda. Sanajan keur gering tapi lamun ngariwang ngariung cageuh obatna ngan ngariung doang. Alhamdulillah. Aparatur pemerintahanana sipilna militerna nu dina kasempetan dia hadir anu sami kusim kuring panitia penyelenggara PHBI anu kusim kuring dimulyakeun para kori nu tadi geus ngadengung-dengungkeun suarana macakeun kalam ilahi ai terdidik mangeunaheun gadengina makhrajna lagamna pasna betah
Namun ieu titah maca Quran geus teu kudu ditetah deui bubar pasti. Pasti bubar, teu kudu dititahan bubar deui. Kula ge osok ngadenge. Sanajan keur nundutan eta hudang. Sorana masyaallah. Jeung galedeg nu kamari teh eta. Sarua. Kalayan inayah ti Gusti Allah, alhamdulillah. Dina malam tanggal kadua Maulid ieu urang hadir di dieu dengan niat anu sami, ta'ziman wa takriman. Aageungna gegedena hayang disyafaatan jaga di yaumul qiyamah. Mudah-mudahan kumpullah orang di dia tidak terkecuali panitiana, kolotna, budakna, jaga di akhirat orang mendang syafaat di kanjing Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngamimitian maulid di kampung Cilomo anu bakalna aya sabaraha kali muludan Haji Rusdi? 10 kali mulud. Cia mah berkat we heran ieu. Blon. Jadi malam ieu malam pembukaan maulid di kampung Cilomo. Maka atusim kuring manambahan tina mubalik-mubalik anu tadi. Sateuajan kangjeng dilahirkeun ka dunya, aya hiji zaman disebutna zaman jahiliyah. Cek santri manis batina jahil. Kalimah nama jahula. Ah kudu mondok tong ku situ nya. Itu kudu mondok. Ka mana? Mondokna ka mana? Ka kampung pondok. Si eta ge hirup lahir di pondok, paeh ge bakal di pondok. Bodoh mah terus. Teu pinter-pinter. Nah. Jadi kangjeng memeh diturunkeun ka alam dunya teh aya hiji zaman disebutna zaman jahiliyah. Lamun diterjemahkeun zaman pinuh ku kabodohan. Lamun kurang ditilik di zaman eta apa barodo jelema teh teu bari samaca lain. Apa barodo harita teh jelema teh tatanan kahirupanana teh serba sulit lain. Nungaran Abu Jahal teh seorang pujangga. Nungaran Abu Sufyan teh jelema pinter. Nungaran Walid teh jelema ternama. Berbagai tokoh-tokoh Arab pinter. Lain bodoh pinter. Sekali ini pinter. Pinter. Tapi disebutna jahiliyah. Kunaon eta? Oreganan lain bodoh politik, stabil politik saat eta. Lain bodoh ekonomi, muyah mayeh ekonomi saat eta. Lain bodoh budaya, istimewa Arab atau kopilah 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 kopilah
istimewa, tapi ternyata orang bodoh teh bodoh sesembahan. Tinyaun pangeran. Pangeranana teh diciptakeun tina batu. Aya tilu pangeran anu sok disembah di zaman eta. Hiji Uza. Dua Manat. Tilu Lata. Eta pangeran tercipta tina batu. Dijarieun kumanehanana, diukir kumanehanana, dipoles kumanehanana, disengitan kumanehanana. Haji disembah. Eta kan jelema odob gitu. Tudangnyeunnyana disembah. Satu ketika eta pangeran ngaguling, ngagubrag. Pangeran ngantuk sih, tolong. Ngaguling, ngagubrag pangeran. Haju ayat tokoh-tokoh di ulu. Pangeran urang ngaguling. Masya Allah, masya Allah. Sama masalah budaya tamu. Sebab orang kampung Melayu ge Cina-Cina teh osok nyebut masya Allah sewan. Eta loba encek-encek batur sih ya. Sarua teh geng bilungariung yang ngege sarua pakai kopiah, pakai jas malah iya pakai ente sih malamnya. Make sarua aja encek sewan. Eta sarua aja lagi lamun kata jauh masya Allah cek budaya teu datang ka dieu okos dijigiran si eta we di dieu ngebual-bual teu datang ka dieu ieu teh pangeran ngaguling watu kaget lantaran nu gede nu ngaguling da moal bisa dihudangkeun ku sorangan. Atuh nyana ngegrokeun batur-batur para tokoh kadari aya naon pangeran ngaguling musruk pangeran bahkan kadeuleu irungna bacocoran yaitu dihudangkeun aya budak kiwe pan pangeran meumeureun nu nyiptakeun langit bumi. Urang meureun diciptakeun ku manehanna. Tapi kok bisa nyungsruknya? Pangeran bisa nyungsruk. Teu kaharti aing mah aya teh budak tah. Anu hebat pemikiranana di zaman jahiliyah. Tangtungkeun deui. Pangeran hiji deui kaenteupan ku laleur. Laleur uang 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 cleh we di dieu. Cak tokoh pangeran urang elaleuran. Cicak budak leutik teh atuh pangeran mah meureun bisa gerak sorangan tepak atuh. Ye teu bisa leunepak nyana mah. Kan atuh disembah. Lalu bohong sia. Sia sok macem-macem budak leutik kene. Ngaranna Pepen. Hatur lulak leutik mah kolot teh jaman naon itu mah pinter. Tah. Nu hiji deui pangeran nu rada leutik. Aya reungit. Reungit nempel di dieu kadeuleun ku kabehan. Cek si kolot-kolot tokoh-tokoh teh pangeran urang aya reungit. Atuh coba cak budak teh kena niup ke kena nepak ke punya pangeran tuh bisa nanaon sakena teh sia lu mah omong amat sih geus pokona mah sakali pangeran pangeran jadi boro-boro nyiptakeun langit nyiptakeun bumi aya reungit di dieu teu bisa nepak aya laleur di dieu teu bisa nepak nu hiji nyungkruk teu bisa hudang. Tapi eta disembah. Jelema nu nyembahna teh eta teh jelema palinter
seorang Abu Jahal teh lain letik-letik jelema jeung lain bodoh. Beuh menguasai wilayah Arab Abu Jahal, Abu Sufyan. Beuh lain jelema bodoh tapi nyana teu nyaho ka sesembahan, disebutlah zaman jahiliyah. Lantaran saat eta teh zaman disebut zaman jahiliyah, pinter teh ngan sakadar pinter jang dirina, sebab teh jauhan ka sesembahan nu asli eueuh hukum. Kulantaran eueuh hukum atuh nu judi ambalaya, nu mabok ambalaya, pembunuhan ambalaya, nu paling loba nyeklak asal hayang cekel bakakang bakekeng. Tah, jadi loba anak-anak para rumah loba. Nah ialah di zaman jahiliyah. Jadi zaman jahiliyah malah mun aya awewe hayang, nah langsung cekel bawa di sisi jalan, geus teu kudu kana poek deui teu kudu, langsung bisa. Deng unggut-unggut dan mikir sia. Ieu budak klese diatur kalau ka unggut-unggutan. Aduh ya Allah. Nah, ieulah jahiliyah teu nyaho aturan. Teu nyaho aturan. Masya Allah Karim. Tai zaman ambalaya. Eueuh hukum. Kanjeng encan diturunkeun ka alam dunya. Masih keneh di mana keneh. Tatadan kahirupan manusia teh seperti eta, pinter teh disebut pinter kabalinger, disebut zaman jahiliyah. Ya Allah ya Rabb, mudah-mudahan zaman eta ulah balik deui ka ayeuna. Lain amin geus, sama amin. Pernah satu ketika Abu Jahal tengah peuting kieu. Cakna, we budak sarepi amat sih. Coba neangan bikang. Bikang bahasa mana teh bikang? Cilongok. Yeuh, lain. Wewe di Cilongok mas. Bikang mata, urang pondok bikang. Yeuh, Cilongok mah. Itu saha istri tah cilongok eta. Nah lamun bikang pondok aya deui leuwih serem deui mah dirawaki dang ewe. Eta mah serem kadegina urang ge meurikak bulu dia ka dia henteu jeung ewe dia. Hei mun kadenge kurang Cianjur meurikak bulu pajar lalagaan asli eta bahasa kos kitu. Ulah dikamamanakeun jeung ulah dipiceun lestarikan. Eta bahasa. Masya Allah Karim. Di Tangerang mah Jawa aya, Indonesia aya, Sunda macem-macem. Pondok, Asar, Alkidang, terus gitu. Cilongok doang lemas. Acau kali bulan Cilongok, ih tuh Cilongok harap, Cilongok gimana? Cilongok harap tuh di Haji Rusdi baheula. Eta kemana cong? Eta di dia mana? Di dia mah bade kemana Aden? Ih bahasa ya Allah ya Rabbi. Masya Allah. Wahana, orang pun ada yang kos gitu tah. Asana serem bahasa mengkono cira mewi. Tah
Jadi ayah zaman-zaman jahiliyah perlu diingat, lain tepinter, pinter teh di segala bidang, nyanyian-nyanyian anu menjadi contoh di berbagai kitab, terutama di kitab Nahu, di kitab Juhar Maknun, kitab Ukudul Juban, di kitab-kitab Bilaga. Eta adalah penciptanya di zaman jahiliyah. Anu jadi contoh-contoh bahasa-bahasa Bilaga di zaman jahiliyah, berarti kan lain jelma banono. Palinter Bilaga istimewa. Ki Imril Kes. Eta teh kafir. Di kitab diayakeun contoh-contohna. Contoh Nahu, contoh Bilaga. Pangheulana ka neraka bakal nangke Ki Imril Kes. Kitabna contoh kurang dibaca, hanya untuk contoh keistimewaan bahasa. Tuhun mantak anu kuari nyanyi-nyanyian selain daripada nyanyian-nyanyian anu bermakna. Nah iya anak buah Ki Imril Kes dihijikan ke di akhirat. Coba jenek kayak nyanyi-nyanyian naon baik mulai contohan gue. Wah sebab sih lo bajasa nyanyian anak atau mah sana sih mah tihulah ke neraka anak baik. Tuh nyana mama maca. Di sana mau maca doang, wuih kutub roban. Kesa kedendai di masjid urang bakal beuh kutub roban. Asal unu numbak ngeusan. Eta kan jahiliyah kene teh nu kos kitu ngaran. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Nah, malam ieu karena geus beti. Jadi ieu pertama dibuka berseri engke. Sebelum Kanjeng Nabi lahir zaman jahiliyah seperti eta lah. Berjalan politik tetapi make aturan-aturan manusia, lain make aturan Al-Qur'an. Berjalan ekonomi tapi lain make aturan wahyu, make aturan manusia. Berjalan budaya tapi lain budaya Al-Qur'an, budaya-budaya nenek moyang, sesembahan lagi sesembahan nenek moyang. Etalah disebut zaman jahiliyah. Kangjing teh masih di mana kene? Masya Allah Karim. Iyalah seorang nabi akhir zaman anu bakal memberantas berpolitikan di luar Al-Qur'an, perekonomian di luar wahyu, perbudayaan di luar aturan syariat. Leuwih-leuwih paling utama sesembahan. Iyalah Kangjeng nu bakal dilahirkeun ka alam dunia anu masih keneh aya di patuangan-patuangan nu ngandungna kakarak zaman jahiliyah. Cukup ngajina datang ka dinya. Seri kedua di mana, Di? Kidul di mana? Asem. Nah, ye, mulai lahir ye. Ya. Dia dia betul menang tinggalin ngajina. Tinggalin silaka. Jadi berseri. Ieu mah 10 hari bakal tamat insyaallah Kangjeng Nabi na mah teu maot nu milu jeung kula. Ulah. Tuh ya. Jadi etalah perlu diingat kajina. Oh, jahiliyah teh terutama na mah teu nyaho ka sesembah. Amerika teh lain jelema bodoh seorang Ronald Reagan teh pinter. Amerika teh lain jelema bodoh. Inggris teh lain barodo, Prancis lain bodoh ayeuna teh. Jerman lain barodo. Yahudi teh malah menguasai dunia. Dunia teh dikuasai ku Yahudi. Putaran politikna ngilu Islam ge berputar sesuai jeung putaran Yahudi. Timur Tengah teh geus tunduk ayeuna ka aturan Yahudi. Kau atau Indonesia? Jordan, Bismillah Yahudi. Misro, mis aturan Yahudi. Mesir.
Eng mah misro. Ih, Sunda mah misro, cangro. Naon sih cangro? Palinter. Saudi Arabia lain jelema bodoh teteh palinter. Sakolana ge di Amerika, di Inggris, di Belanda. Anu kuari seorang raja Salman lain jelema bodoh. Anakna lain jelema bodoh. Tetapi geus manut kana putaran Yahudi. Kumacana di Indonesia? Wallahu a'lam. Komo Indonesia? Nah, itu jelema-jelema palaliter horeganan anu menganut penyakit jahiliyah. Ieu paling hese teh ieu penyakit ieu. Ha, corona mah kecil. Penyakit COVID mah kecil. Ieu sesa COVID. Sesa COVID. Diisolasi 3 minggu. Untung datang instalasi. Jadi dia setrum kecil sama penyakit COVID itu mah. Penyakit-penyakit itu ieu paling bahaya mah penyakit jahiliyah. Penyakit COVID mah paeh urang teh lamun sabar surga. Corona maot lamun memang urang sadar atas aturan Allah surga. Tapi penyakit jahiliyah anu teu nyaho ka sesembahan dasi ngambai ka handap jasna keren. Ima lain jas topo dipake situ. Jas mah lain kitu herang. Mana? Pakaian monyet dipake ku jelema. Aduh. Ya Allah ya Rabb. Nah, iyalah penyakit jahiliyah nu teu nyaho ka sesembahan, politik teu make aturan Quran. Ekonomi teu make aturan Quran, budaya teu make aturan Quran. Padahal Quran teh aya, dibaca, dibaca, dipahami, dipahami. Bahkan loba Kristen anu hafal Quran. Lamun diceritakeun anu datang ke Indonesia hafal Quran. Beh, geraknya na, dakwahnya na, ngajaknya na. Nah iyalah hancur-hancuran di unggal negara teh loba pion-pion. Pion naon sih harga? Nah? Pion. Oh. Tuh kan aya jahiliahan kan? Asli kan? Ha, katemu gua rima asli nanya na. Pion catur. Salah mante sih ngan rujuna bae nu salah. Ya iyalah Amerika teh mayoritas Kristen, bodoh pinter. Jerman mayoritas kafir, bodoh pinter. Inggris barodo palinter. Jerman barodo palinter. Belanda palinter. Australia palinter. Tapi teu nyaho ka sesembahan anu asli. Na'udzubillah min jahiliyah. Tapi di urang mana nu hebat ekonomi na eueuh. Bahkan geus rada bingung kuari di pabrik teh geus hampir di PHK geus mulai aya aturan Melki Guslau. Siapa teu nyaho kan naon eta Melki Guslau janji raha ye odob. Alhamdulillah hidup di bawah sederhana, dagang saaya-aya, tani gitu kene, ngawarung gitu kene, usaha-usaha di pabrik sampir frustasi. Kumaha ieu teh kelanjutan kahareupna? Tetapi sesembahan urang mah bener. Alladzi khalaqas samawati wal ardh. Anu ngedamel langit bumi katut esina. Urang susah paeh ya kabehan sorga. Orang Amerika paling ter uga pabrik di mana-mana paeh neraka. Ji
Hirup di dunia memuali lah sakedeng. Ulah bingung-bingung. Andai kata dipecat orang digawe, di PHK orang digawe, datang ke susah hese dahar, apa eh? Limpah. Tapi kan paeh mah kabehan bakalna. Tapi di akhirat asup ka sorga anu menikmati kenikmatan hakiki abadal abidi wa amadal abidi. Lain kasia ing mah. Tah ieu tah nu neuk dicaritakeun teh zaman jahiliyah eta teh bodoh sesembahan teu make Al-Qur'anul Karim encan datang Kangjeng Nabi da hafalan Al-Qur'an tetapi tatanan kehidupan seperti eta kuari geus aya Kangjeng Nabi na Qur'an geus dibaca di mana-mana dihartikeun diterjemahkan ke berbagai bahasa tetapi masih kemeh encan nyaho ka sesembahan nu asli. Eta mah tuturunan ti Abu Jahal baheula. Oh ya, nah iyalah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, sakali deui lantaran geus penting, nah ieu mah catet bahwa awalan ngaji orang-orang nganyahokeun tentang zaman jahiliyah menunggu kelahiran Kangjeng Nabi masih keneh di patuangan-patuangan jelema-jelema nu ngandung Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunggu kurang episode selanjutnya ngaji da dicukupkeun sakit tadi nyaritakeun Abu Jahal penting-penting hayang nangan awewe kan cek Abu Jahal penting kieu riset cenah cubatu neangan hiji ka dieu mah. Siapa bener oge. Wah parah ya. Nah tidinya hese ispeting mah neangan anita teh komono bagus teu bisa aing malam iya tetep kudu hees jeng bikam cekurang ditu cekurang dia apa jeng apa weh cekurang ditu mah jeng eta nu diperintah teh bingung tatanan baheula ieu hayang nu hayang seureun tatanan baheula seperti eta eueuh ieu teh Abu Jahal kudu meunang sia kajeng ku kumaha ge balok sia ka dieu eueuh dipaehan sia ku aing eta nu diperintah neangan ka dieu ka ditu kan hese ti penting mah aya ge anakna doang dibawa anakna tatanan jahiliyah tanya ku Abu Jahal saya eueuh neangan ka mana-mana aya ge nu dieu mah bae mah anak heuh bagus sabaraha sia boga anak aya tilu bawa ka dieu kabeh di kumaha tatanan zaman jahiliyah naudzubillah min dzalik wa min dzalik seperti eta zaman jahiliyah teh Gusti Allah Maha Agung di urang mah tos sangkilang ku kumaha ge mah nya kudu ngorbankeun anakna tara aya paling ge aya ge nu kieu si anak bobogohan jeung hiji awewe oh aju bapa da neangan anak ka mana ka indungna teh nyaho tadi mah cenah berangkat ka mana cenah ka ditu cenah jeung nyana teh apel teh ka mana teh angkeun ku bapana goblok sia ieu mah bebene aing tolol bapana ka anakna alunjak sia ieu mah jang abah hampir jahiliyah ge deui geus sarua bae hampir gelut bapana jeung anakna lain di Cilongo di ditu Cilongo mah masyaallah steril deui ieu mah kos negara Mekah we Cilongo tak kitulah ya eta kakarek sekeluwit jahiliyah encan mabokna deui can judi na. Di zaman jahiliyah mah judi teh lain model wahwe. Geus tinggal eta mah lain model pekong.
itu siapa bandar dan watak nyawe. Aduh, tebayar es budak. Ya Allah, ya Rabbi. Nah, judi, teh judi di zaman jahiliyah nureneh liwat pakai judi. Tuh siapa? Dasar resia meren. Reneh liwat pakai judi. Lahirna seberapa deui jeung anakna lalaki ta awewe pakai judi. Eta baheula di zaman jahiliyah. Ayeuna cenah aya kieu nu judi? Wallahu alam. Nu jelas mah HP pakai judi. Per detik, per menit HP pakai judi. Luar biasa. Namun kula ngobrol jeung seorang intel, kula nanya, "Pak, sekarang sih judi apa yang paling menonjol?" Cak intel ke kula ngomong, "Ah, Pak Kiai suka macam-macam aja pertanyaannya." Lah iya, saya kan enggak tahu kira-kira yang paling dominan di judi apa, sebab yang namanya wahwe, yang namanya pakong, yang namanya judi naon deui coba hayu biasana. Kiu kiu. Hei, siapa meureun anu osoknya? Ieu mah berarti sorban ge ieu mah keur ngariung wae meureun. Aslina mah bandar judi sieu mah. Tah. Jadi nukos kari itu kan geus teu dominan. Pak, sekarang judi apa? Oh, Pak Kiai, per detik dan per menit di HP bisa pakai judi. Coba saya pengen lihat bagaimana coba. Bu, gorenganan, Masya Allah. Sulit untuk dijabarkan saking lobana. Bisa jeung kalangan babaturan, bisa jeung luar daerah, bisa jeung luar nagreng. Tasik berarti luar nagreng mah, atau luar negeri. Urang bisa judi di imah sorangan, tapi bisa jeung berbagai negara. Ternyata oreganan lain bantrak-bantrak judi teh seperti etal. Nya baheula mah kan neangan awewe teh hese. Kuari mah ya Allah ya Rabbi. Hayang neangan janda model kumaha? Tinggal pencet HP, hayang nu gede, hayang nu leutik aya, putih hideung aya, jangkung pendek aya. Bakat, bakat susuna dipamerkeun. Ya nyaho. Lain cak siapa na ieu? Si anu mere nyaho ka aing. Hatungan aing mah mung aing nyebut guru ka siapa. Ya Allah, ya Rabb. Seperti etalah. Hayang urang eta kakarake urusan perjandaan jahe. Ali teruskeun lah. Sia leuwih pinter dibatan aing. Cerita jahiliyah kembali deh. Na'udzubillah min zalik wa min zalik. Cukup sakitu ngajina. Tunggu kelahiran Kanjeng Nabi. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalina wal akhirin wa barik.